waktu. Banyak ibu pengantin tesarolat cara ricing nyendepe. Ini kan ibadah yang akan kita lanjutkan sepanjang hayat. Betul? Nggak diawali dengan dosa dan maksiat, lagi mana rumah tangganya mau berkah sakinah mawaddah warahmah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Di flyer judulnya tentang memahami kesucian. Memahami kesucian. Ibu, suci itu lahir dan batin. Lahir kita harus suci, bersih. Kenapa? Karena an-nadhafatu minal iman. Kebersihan itu bagian daripada iman. Jadi ibu, jamaah yang dimuliakan Allah, boleh nggak ibu facial? Boleh. Ibu boleh nggak pedikur? Boleh. Ibu boleh nggak manikur? Boleh. Ibu boleh nggak makan bubur? Hobi kamu. Tuh. Iya kan? Boleh. Silakan spa. Tahu spa? Ngeem. Ya kan? Ada lagi apa tuh? Suku nu direndam na ngaranna? Hah? Puspa. Put spa. Nah, putnya suku. Spa artinya dikeem. Jadi ngeem suku. Ya punya. Itu boleh. Sebab kenapa? Islam itu mengajarkan apa dalilnya? Innallaha jamil yuhibbul jamal. Allah itu indah, suka yang indah-indah. Maka ibu indahkanlah dandanan ibu, ulah padu baik. Ngaji tiung asal nempel, ulah. Baju luhur berem, rok koneng, ulah. Ngewa ningali. Tuh lihat bu panitia, pink salem. Pink salem non? Pink tuh. Lain pink. Ya. Ibu-ibu yang lain semua dinecingkan. Tiung berem, handapna kudu berem. Hideng tehnya, hideng. Itu koneng. Luhur koneng, handap koneng, sarua. Leheng lahnya. Loba tuh. Hejo, tiung hejo, pasti bajunan yangan wayah hejo. Tuh, kenapa? Allah suka yang indah-indah. Maka saya memperindah diri. Kenapa? Biar Allah suka sama saya. Begitu. Jadi lamun rek ngajar teh ulah padu breh wae. Hah? Hulbot. Nah, hulu botak. Teu di pecian, atuh pecian saeutik. Teu make sorban ge make peci. Oh gaya make sorban. Geus aing isukan memakai helm. Tuh. Yuk bismillah. Innallaha jamil yuhibbul jamal. Allah suka yang bagus-bagus. Ini baru zohirnya. Harus bersih. Kuku, bu, harus dipotong. Sunnah kan? Kunaon kuku harus dipotong? Karena satu hadis Nabi, qallim azfaraka. Potonglah kuku kalian. Fa inna syaitan yaqudu ala ma'ataha.
Karena sesungguhnya setan senang berada di bawah kuku-kuku kita. Bu, coba ngacung. Kukuna paranjang tuh. Potongnya balik potong. Paratong. Ustad, kuku kuku panjang itu manfaat Ustad. Jeung naon? Jeung gagaro. Ustad jeung naon deui? Ngupil. Pan ngupil teh namun kukuan teu kudu kajero. Tah. Gitu. Betul Bu? Tapi kudu dipotong da sunnahna. Betul? Ustad pancena abdi mah tanggal hiji Hijriyah, Zulhijjah rek kurban. Sampai ke tanggal 10 cenah teu meunang dipotong. Ibu sok rasional saeutik nya. Ibu kagencet panto pananganna ye tangannya cepret coplok kukuna ngampleh. Sok amalkeun sunnah Nabi tanu tadi. Dagoan sampai ke tanggal 10 sia nyote. Atuh kieu beta si ibu. Ibu kunaon? Kuku. Kenapa enggak diambil? Kan teu meunang cenah. Ibu kalau darurat boleh. Dipotong, cekrek, lanjutkan lagi niat kita mau memelihara kuku dan rambut karena kita mau berkurban. Teu masalah. Betul? Jangan idealisme akhirnya salah kaprah. Betul? Buuk keur mandi, laragagan. Murag, dicokotan, disolokan. Kos nu gelo. Lamun tujuanna ngambil buat tidak mangpet nggak masalah. Iya mah kadang-kadang dicokot, diplastikan, dibawa ke kamar. Jeung naon, udah mau jadi jimat. Ya punya? Jangan idealisme begitu. Biarin aja. Nah seperti ayeuna. Ustad, uring teh lebaran Sabtu apa Ahad sih? Sabodo rek Sabtu mangga, rek Ahad mangga. Anu Sabtu boga dalil, anu Ahad boga nu eueuh dalil mah nu salatna poe Senin. Teu dalilna. Anu Sabtu heuk boga dalil, anu Ahad boga gara-gara Sabtu jeung Ahad DKM mundurkeun diri. Gara-gara Sabtu jeung Ahad RW pundung. Masya Allah. Mun bisa mah hebat DKM masjidna. Nyieun spanduk Sabtu imamna ieu, poe Ahad imamna ieu. Masjidna eta-eta keneh, berarti rukun warganya. Betul? Nah di dieu ge sarua meureunnan. Aya nu Sabtu, aya nu Ahad. Minggu-minggu wae eng mah. Ada yang Sabtu, ada yang Ahad. Anu Sabtu heuk ulah ngarasa suci. Anu Ahad heuk ulah ngarasa pang benerna, pang nurut-nurut ke pemerintah. Betul? Jajaran pemerintah nage lebaran di Arab Saudi. Yeay. Suwe. Nah gitu. Nah ibu yang dimuliakan Allah, sama-sama yuk kita rukunkan hati kita. Nah bersih apa tuh? Bersih hati. Mun tadi bersih johir, sekarang bersih hati. Yang mana yang susah? Nu hese mah bersih hati ibu. Maka ibu di sini semua beragam seragamnya, betul? Aya nu pink, aya nu salem, aya nu coklat, aya nu hejo, aya nu beureum, aya nu koneng. Hatena ulah kararoneng, ulah hararejo. Betul? Semuanya harus sama. Putih, insya Allah. Mudah-mudahan Allah bersihkan hati kita. Baik. Secara etimologi. Bu, eti. Eta mah Bu Eti. Secara etimologi, etimologi itu artinya secara bahasa. Toharoh itu artinya kebersihan. Jadi toharoh itu apa Bu? Kebersihan. Itu secara bahasa. Secara terminologi, terminologi itu artinya secara istilah. Apa itu toharoh? Yaitu melakukan, menjadikan sahnya sholat. Melakukan, menjadikan sahnya sholat. Dengan apa? Dengan wudu, dengan mandi, dengan tayamum,
dengan menghilangkan najis. Sekali lagi, cara toharoh secara terminologi melakukan, menjadikan sahnya ibadah sholat dengan apa? Wudu, mandi, tayamum, menghilangkan najis. Nah, 4 indikator ini kalau waktunya cukup kita tuntaskan. Kalau nggak cukup, ngaji kitab kita kan berlanjut di Jumat keempat. Insya. Nah, nanti kalau misalkan berkontinu, berkesinambungan, satu kitab ini kita tuntaskan. Insya. Sagede kieu kitabna aya keneh, ibuna geus maraot. Atuh ayeuna ge 2022. Makanya ngajina sabulan dua kali. Eta ge mun keur mun keur ngaji, mun teu ngaji maka tinggalin materina. Maka ngaji teh kudu sing istiqomah. Istiqomah ngaji terus supaya runut bacaan dan batasan kajian kita. Insya. Balik lagi, ini harus pelan-pelan karena ilmu fikih. Toharoh secara bahasa, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Uing nepika serak ibu iya ngegorowokan. Toharoh menurut bahasa kebersihan. Menurut istilah melakukan, melaksanakan apa tadi? Menjadikan sahnya sholat dengan wudu, mandi, tayamum, menghilangkan. Ibu kadang-kadang orang wudu gesok can bener. Bener? Contoh ayah budak wudu, keran dihirupkeun, nyokot cai, jeung ngumbah wajah. Brok. Brok. Barareusuh bajuna. Padahal ada anggota wajah yang belum terbasuh. Dari mana Ustadz batasan wajah? Kudu ngaji dina ilmu fikih. Jadi wajah itu dari tempat tumbuhnya rambut sampai ke bawah dagu. Tak eta kudu kena. Maka ini akan berpotensi sakral kepada ibu-ibu yang pakai kerudung. Betul? Ibu-ibu yang pakai kerudung dan fanatik tidak mau melonggarkan dan membuka kerudungnya, maka ini harus tercuci oleh air saat berwudu. Betul? Apalagi Ustadz abdi mah moal salat heula. Kunaon teu salat? Bedak kacida. Iya. Maka saat saya dulu nikah sama istri, kan orang dipajang punya. Dipajang pan orang teh jiga boneka cara ricing baik. Padahal mah beteng lapar. Lapar pan jadi pengantin teh cicing baik ieu. Pura-pura seuri. Padahal mah urusaneun loba eta teh. Ha pura-pura seuri. Selamat ya. Dipaksa. Cak pamajikan. Senyum ngapa? Gitu. Tuh ibu. Dan memang tipuan. Tipuan. Pelaminan itu tipuan. Ha tipuan. Oh gaya. Oh mau habring. Balik aja mama rujit. Rieu tuh. Betul? Komo ibu-ibu mah. Ibu-ibu mah. Ya pagaweana. Ribet ibu-ibu. Pakai gaun panjang. 10 Jerman itu kang habring kami. Riweuh hirup teh. Nu simpel bae. Betul ibu? Diuk kayak Masya Allah jika jelema stroke. Ha diuk ditarik heula gauna kakarak diuk terus. Engko sae aing mah lieur panganten teh. Nya makana waktu saya nikah sama istri, Bun, teu kudu kikituan eng era. Teu kudu era. Geus make gamis nu biasa we. Tuh kudu ngabring sakitu. Makanya teh imah teh kalalotor kasapuan kabeh. Langsung. Ha ibu. Betul nggak? Eta karak nu handap encan nu luhur make ieu teh tah. Jika Dewi Kuan Im karar ieu. Balik ka imah diurut. Nyeri beheung. Geuleuh. Riweuh teu? Komadai acara sakral sebelum kepelaminan
patarik-tarik hayam. Nanaonan sia teh, daang mah daang we belesek-belesek. Makana aing mah paling kesel kamari teh keur nikah eta seremoni MC. Mohon maaf pengantin laki-laki narik paha yang sebelah kanan, perempuan naik sebelah kiri. Kumaha aing we sia teh hayangna. Makana mah saya pernikahan tara nurut ka tukang rias teu nurut. Sebenarnya kumaha ka aing we kumaha karep. Datang si tukang rias. Pak Ustadz, iya. Ini sudah waktu zuhur. Terus kunaon? Pak Ustadz kalau bisa nggak usah ke kamar dulu sholat ya. Nah, yang ngelarang aing? Pan barabe Pak Ustadz. Kunaon barabe? Engke saya ngabedakan deui. Teu kudu aing mau ngabedakan deui. Aing mau sabadak deui geus teu naon. Cok si tukang rias teh. Nah, pake ngambek. Atuh sia ngalarang aing sholat. Angos aing mau jadi heuk sia balik ka ditu. Aing bung dibayar mah ku aing gitu. Cicing bae manehan. Oh kumaha ustad we lah. Tahjid. Ta ibu teh loba ayeuna teh nu kitu. Banyak ibu pengantin teu sarolat. Cara ricing nyendepe. Ini kan ibadah yang akan kita lanjutkan sepanjang hayat. Betul? Nggak diawali dengan dosa dan maksiat. Lagi mana rumah tangganya mau berkah sakinah mawaddah warahmah. Betul? Ngadaroakeun sing sakinahnya sanajan aki-aki ge ngeunah. Iya. Aya deui nu disingkat, sing samaranya, sing samara, tapi teu salat. Lah kumaha mau samara enggak salat? Maka yuk bismillah, ibu besok nikahin anak. Ibu besok nikahin keturunan kita. Catat, bilang sama tukang rias, bilang sama anak kita, pelebah ajan, hayya 'alas shalah. Bukaan kabeh. Allahu Akbar. Datang tamu, mana pengantin? Keur salat. Betul? Iya. Datang tamu, kumaha sih pengantin teh? Ye sia teh sing namu teh sing nyaho waktu atuh. Ieu teh keur salat, betul teh keur waktu zuhur. Bener? Aya deui nu teu uyahan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, dangdutan. Belegugnya. Nauzubillah min zalik. Mudah-mudahan umat Islam gak begitu. Amin. Ya mau umat nu mana bawa lah. Gitu. Mudah-mudahan ibu-ibu di sini semua saat nikah sudah kita tobatin semua. Ibu baheula keur nikah salat teu? Henteu. Ya. Geus lah. Ya. Geus geus nyaho modalna, geus nyaho modal. Makana ngararaji ge keur mentobati kesalahan baheula gitu. Baik ibu yang dimuliakan Allah. Jadi naon nu pertama tadi, untuk supaya kita dibolehkan sholat maka ada toharoh, ada bersuci. Melalui apa toharohnya? Lain saukur ngulinkeun cai. Bukan sekedar mainin air, tapi harus ada syurutuha, ada syarat-syaratnya. Wa arkaniha, ada rukunnya. Wa sunaniha, kudunya ho sunatna. Ibu, pelebah wudu mana fardu, mana sunat, kudunya ho. Ayah Ustadz, pelebah ditanya sama jamaah, Ustadz, apakah mencuci mulut itu wajib? Iya, wajib. Benar salah? Salah benar. Wajib apa sunat? Wajib apa sunat? Sunat. Jadi mencuci mulut saat berwudu hukumnya baik, kita runut dulu. Wudu kewajibannya ada berapa? 8. Ngaji di mana maneh? Ada 4. Fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu birusikum wa arjulakum ilal ka'bain. Allah, emang kudu dititah nu kitu ganya. 1. Pagsilu wujuhakum, cuci wajah. Wa aidiakum ilal marafiq, tangan sampai sikut. Wamsahu birusikum, usaplah bagian kepala. Wa arjulakum ilal ka'bain, dan kakimu sampai mata kaki. Tos sakitu eta kewajiban wudu. Betul? Berarti saat ibu mencuci tangan di awal wudu wajib apa sunat? Sunat. Mah kudu naik bae. Wajib apa sunat?
Sunat. Jadi cuci tangan yang awal itu hukumnya sunat. Kumur-kumur sunat. Masukin air ke hidung sunat. Cuci wajah wajib. Cuci tangan sampai sikut. Cuci bagian kepala. Cuci telinga sunat. Cuci kaki wajib. Beres. Diawali dengan niat saat mencuci wajah dan ditutup dengan doa. Itu namanya tartib. Jadi kesimpulannya menurut ilmu fikih, rukun wudu ada 6. Yang intinya adalah ada 4. Insya. Nanti itu kajiannya di bab-bab berikutnya. Aina maker secara umum nahela. Toharoh itu diawali oleh wudu. 2. Diawali juga oleh mandi. Ibu, saat mandi junub. Kunaon mandi junub? Kenapa mandi junub? Saat laki-laki itu ihtilam. Apa itu ihtilam? Mimpi basah. Ya, mimpi basah. Maka mimpi itu ayat 2, Ibu. Lamun ibu mimpi baik itu namanya ru'yat. Apa? Mimpi baik namanya ru'yat. Ya Allah, tadi malam saya tuh mimpi dapat uang segepok, ya Allah. Makaning lembaran nanti dolar kabeh, ya Allah. Amin. Amin, atuh ngahayal heula we. Hah? Lihat Ibu. Terus besoknya mimpi jelek. Ya Allah, tadi teh mimpi kecemplung ke sumur. Nah, lihat. Itu ihtilam. Namanya ihtilam itu mimpi buruk. Kalau mimpi baik namanya ru'yat. Nah, sekarang ada laki-laki mimpi basah. Itu jelek, bukan baik. Cuman syariat Islamnya dia jatuh balik. Mukallaf dia, terbebani dengan syariat Islam. Maka dia wajib mandi junub. Seorang istri, seorang perempuan setelah haidnya selesai. Yang haid itu adalah masanya berapa paling cepat? Seminggu. Paling cepat. Ibu-ibu pernah haid tak? Iya, yaumun walailatun. Sehari semalam 24 jam. Betul? Wa golibuhu biasanya berapa hari? 6 atau 7? Wa aksaruhu berapa? Khomsya asar 15 hari. Lamun ayah haidna keluar 16 hari berarti bukan darah haid. Namanya darah istiqomah deh aing mah. Kecida tanya homa cicing bae heula. Darah istiqomah. Darah naon, Bu? Isti naon sih? Istihadoh. Istighosah deh. Istighosah mah ngado abari jeung ceurik. Tah itu istighosah ngaranna. Ieu mah istihadoh ngaranna darah penyakit. Harus tahu perempuan getih darah haid itu seperti apa. Darah istihadoh itu seperti apa. Darah wiladah itu seperti apa. Darah nifas itu seperti apa. Maka hukum-hukum yang terhukumkan kepada wanita itu sangat banyak. Betul? Ulah nepi ka anak menang haid nanya ke indung nak mama ini darah apa sih? Kayaknya darah ayam deh. Belegug ibu nu kitu. Nauzubillah min. Baik, berarti kudu mandina kumaha? Kudu boga ilmu. Lain saukur datang ke kamar mandi nyokot gayung, blesok. Bukan. Ada adabnya. Apalagi pakai shower. Tinggal nyalain setrek. Bareng lagu. Nah lihat. Bagaimana? Ada adabnya. Apa adab mandi junub? Nanti kita bahas di dalam kitab ini. Mungkin selama ini kita mandi junubnya salah. Kenapa harus diperbaiki? Karena kalau ada satu saja anggota yang ada di dalam tubuh kita yang ia tidak tercuci saat mandi wajib, maka setiap aktivitas ibadahnya dinyatakan mardudatun la tuqbalu. Tidak diterima sama Allah. Nauzubillah min. Makanya ibu-ibu mah loba lipetan. Lipetanna loba.
Naon? Kelek. Lipetan. Komo nu gemuk mah. Kelek nake kandel. Terus lipetan naon deui? Naon ngaranna? Pokona ieu na teh. Teu kudu disebut. Naon ngaranna? Teu kudu disebut. Naon ngaranna? Nah. Pan ngalalipet, Bu. Nu ngora mah lipetan. Nu nini. Ngalipet nate 3, iji 2 3. Tinggal. Kadang-kadang datang incuna. Nini katarik. Cek si incu teh kunaon? Susu aing katarik. Dikirain beteung na hesi horeng susuna. Tuh. Nah, itu kan harus diperbaiki, Ibu. Karena lipatan itu harus tercut. Belum lagi kehandap. Oh. Masya Allahnya. Itu perlu dibahas itu mah. Liar kayak uing hayang balik gitu. Nah. Terus eta naon ngaranna? Mandi. Terus kayak dibahas tadi na kitab ieu teh. Ustaz kumaha lamun mandina pakai cai haneut? Boleh enggak? Ngecicing heula ulah ngajawab. Kan kudu make ilmu ngajawabna. Ustaz kumaha lamun caina panas tapi dipoe kana matahari. Mejeuna panas ngabentrang jam 2, bung panas. Jika make heater padahal heaterna eueuh. Da caina cai biasa, panas. Boleh enggak kita mandi wajib pakai itu? Kayak jawabanna. Betul? Ustaz kumaha lamun cai panasna ngagolak? Haram eta mah. Dijawab ku uing ayeuna mah langsung haram. Kunaon? Paeh atuh urang Ibu. Atuh cai panas ngagolak pakai mandi junub. Oh, langsung jadi susana. Nyabunya tak kudu ngaji. Di mana ngajina? Di majelis taklim. Jadi ngaji teh lain saukur fashionable. Ngaji teh fashionable ka mana? Pawon. Ulah ngaji mana yangan ilmu. Maka ibu kahade nu rajin ka majelis taklim kahade fitnahna. Apa fitnahnya? Fitnah abring-abringan ka majelis taklim. Kalau kita tidak didasari dengan ilmu, maka perjalanan itu akan jadi dosa buat kita. Apalagi nu boga salaki, ngahaja imah kabur. Salakina keur mandi. Keluar teh mama. Ditelepon teh, mama di mana? Di jalan Pak, diangkot. Nah, sia teh pakai lempang. Atuh bapak di kamar mandi lila modal. Tuh. Tapi ibu rek ngaji niatna, geus mawa kitab, geus make jilbab segala macam. Apa kata Rasulullah? Pulang deui. Pulang deui, kunaon? Ku sabab salaki can mere ridho. Balik heula ka imah. Balik ka imah. Pak, ieu mama geus balik. Kumaha? Pake naon balik deui? Pancek bapak tadi ngagegero mama. Bapak mah ngagegero wungkul lendek nitah. Cek mama, aing mah hanjakal balik deui. Tuh gitu. Betul nggak Bu? Iya, maka ibu insya Allah yang hadir sini udah izin sama suami? Aya kene salakina? Nunggus maut? Hah, kumaha izin atuh maneh? Nunggus maut kumaha izinana? Manya ka kuburan heula ka blender. Assalamualaikum Bapak. Mama rek ngaji heula nya. Cek bapana, "Oh." Ya punya apa tadi? Dengan cara mandi kayak orang omean, mandi junub anu bener, anu sesuai dina syariat Islam, baik laki-laki ataupun perempuan. Insya. Terus nukatilu, bagaimana kita sahnya sholat? Yaitu dengan tayamum. Pan orang teh kadang-kadang bunya tayamum teh can paham. Ustaz tayamum teh kos kumaha sih? Nah ibu, singkatnya tayamum kan? Nempelkan, terus diusap karena wajah dulu. Boleh kan? Wajah dulu. Tuh. Baru ke tangan. Tidak seperti halnya wudu. Pan wudu mah kucai bat beres. Tapi kalau kita pakai tayamum beda tata caranya. Kayak dibahas. Ustadz abdi keur di pesawat. Tayamumna kumaha? Nanti ada ilmunya. Ulah padu tempelkeun.
tempelkeun ka karpet di handap. Makanya urut dijijekan ku pramugari. Makanya pramugarina ninjak tai modal hayam. Ih geuleuh. Nauzubillah min. Ustaz mah kacida mah tinggi pesawat aya tai. Ih. Aya. Nya. Subhanallah. Itu kudu tayamum, kudu ngarti. Apakah ke jok, apakah ke dinding kaca atau ke plafon, apakah hulu jelema? Itu semua ada tayamum. Atau padu wae dalantaran ngajina bari nundutan. Pan kata Ustadz juga apa yang ada di depan kita itu pakai tayamum. Si horeng teh dihareupeun kursi aya hulu batur. Dipakai ku urang pecak. Kalakuan nu diukna ngeunah euy gitu. Teu nyebutnya dengan apa? Tayam terakhir yaitu cara sholat kita biasa harus menghilangkan najis. Tah keke dibagi najis teh aya sabaraha? Aya najis mukhaffafah, aya najis mutawassithah, ada najis mughalladhah. Mukhaffafah artinya ringan, kumaha cara ngebersihanana. Najis mutawassithah, najis sedang, kumaha cara ngebersihanana. Najis mughalladhah adalah najis besar, bagaimana cara membersihkannya. Enggak sama di dalam syariat Islam. Betul? Tah, ibu kudu ngaji. Ulah bre urang salat Allahu Akbar kena pempesna nyerep bocor. Kena baju orang, terus datang ke kamar mandi, diganti bajuna. Nah, ini kan harus pakai ilmu. Betul? Apalagi keur salat ucing. Ngalewat ka sajadah. Kiih pan ucing mah teu make permisi. Langsung nonggeng cerot. Tah, terus orang sajadahna kumaha? Najis apa henteu? Di sini akan dibahas bagaimana cara menghilangkan najis. Kalau ada air, kalau nggak ada air, saat kita berada di satu tempat yang di situ faqdul ma, hilangnya air, apa yang harus kita lakukan? Islam datang rahmatan lil alamin sebagai petunjuk buat kita. Bagaimana cara bersuci? Rasulullah menganjurkan pakai batu. Ibu, pakai apa? Batu. Cokot, batu nah hiji. Puntennya, mun lalaki, punten. Punten. Lalaki, ya lalaki. Bu, fikih malain jorok. Dan memang kudu jelas. Lamun teu jelas ibu-ibu, nu mana sih nu diobehan? Bener? Makan aku saya diebreken ya. Bu, nu lala. Anu awe mah pan hese contohna. Nu gampang bae nya. Nu gampang. Ulah protes atuh ulah protes. Ustaz kunaon pan urang awewe kunaon lain abes nawe. Heuh ka dieu contohna ka dieu kan. Ripuh urang Bu. Makanya sorangan orang di dia. Ya. Eta sugan teh awewe. Oh lalaki. Eta bukna panjang ban. Baik. Ibu yang dimuliakan Allah. Nih contoh-contoh Bu. Zakarun lil hajari. Zakar yang harus dibersihkan oleh batu. Kumaha? Lain sambarang batu. Pacokot-cokot teh batu kali anu lalencos teh ya. Balik ka ieu mah. Sawanya. Cek pamajikan bapak kunaon kana batu. Gila. Teu ngaji, tapi kudu ngaji Ibu. Ustaz pan zaman enak mah geus modern, teu kudu make batu, make tisu. Iya, maka kamar mandi siapkan tisu. Tuh, kamar mandi teh kudu boga tisu. Pelebah ka kamar mandi teh jelema terpenuhi apa? Kebutuhan istinjanya. Saat mau obeh neangan meueuh tisu euy. Tah, pelebah eueuh tisu bingung lalaki. Hah? Kamu awewe? Saya ge bingung. Tapi urang mah teu kabeakeun akal. Da geus ngaji. Nu penting mah benda keras. Cicing sia teh cicing. Aing can ngomong. Bismillah bae. Ya. Yang penting bahan keras naon? Gayung. Teu ngaji lantaran ngajina sapotong. Padahal gayungna dipake jeung wood. Atuh najis meureunnan. Nah, kumaha carana? Gampang.
ulah kabiakeun akal. Tembok sakuruling urang dipake. Kumaha carana? Siapa mikirna jauh wae. Ibu ini mah fikih. Hah? Coba lamun ibu-ibu. Tisu. Di mana? Di seat kloset. Bingung pan obeh gitu. Tak kudu ngaji ibu. Kudu ngaji. Ngajinya. Maka aneh saya malamun ibu-ibu asuh ke kamar mandi. Keluar di kamar mandi bararasa ieu nana. Sing carblok di ditah. Bu, di mana? Kamar mandi. Siap main lain. Teu Ustaz, eta bararasa gitu. Astagfirullahaladzim, obeh. Kunaon obehna? Gitu atuh tembus. Teu mawa anduk, teu mawa tis. Dipake calana jerona Allahu Akbar moal ditarima. Kulantaran di calana jerona aya najis. Kok bisa aya najis Ustaz? Karena kemungkinan besar potensi air kemih tadi akan keluar lagi berbarengan dengan air. Akhirnya kan najis tadi samar dengan air. Tak kudu ngaji. Maka cek Kanjeng Rasul, 3 azab yang paling dahsyat di dalam kubur, diantaranya adalah paling banyak umat Islam disiksa gara-gara istinja. Gara-gara naon? Obehna tebener. Maka aneh, banyak anak-anak masuk ke kamar mandi, ibu, masuk ya, budak ngorak, calanana panjang, ditincak. Betul? Arah asup ke kamar mandi, dijenjok. Terus asup di kamar mandi, lainnya jongkok, make kamar mandi anu nangtung, toilet nangtung tuh ya. Pantai dibuka calanana. Dibuka tuh? Kan seukur sleting, serodot. Keluarkan. Betul? Karaki. Cicing saya ulang hayal ya. Kan keluar tuh bu. Ya bu ya. Keluar tuh. Lihat. Cipratannya itu balik lagi ke celana. Ilmu fisika berkata kan. Setiap ada benda yang hentakannya besar. Maka dia akan balik lagi berpotensi ke kita. Gitu kan? Tak kudu ngaji. Insya awewe mah aman. Da awewe mah tara nangtung. Coba lamun awewe nangtung. Jika air terjun. Maka perempuan mah enak ibu. Datang ke kamar mandi langsung brok. Gitu. Laki mah ada potensi berdiri. Maka kebanyakan yang kena prostat adalah laki-laki. Tuh. Maka Yahudi pinter. Membunuh umat Islam. Jangan dibunuh orangnya. Bunuh kesehatannya. Maka lo banu gering gara-gara nahanan kiih. Gara-gara batu ginjal. Operasi ginjal kanan kiri. Isukan naot. Tuh nauzubillah min. Islam mengajarkan an-nadzafatu minal iman. Bahwa kebersihan itu adalah bagian daripada iman. Dah.